Bapak Guru Yaya, Bapak Saiful Hajat, salam abdi ka anjeunna kali Ibu Yaya anu bageut. Kalau eta rojo cai Cipayung piraku salira hilang nada ilmu kapan urang kantos tepang luhur panggung piraku panganten tot ingat ka diri aku kunaon apa ya atuh kunaon jangan benda disasari biasa leas semayang ayeuna jadi robah ngecep jokan kapan urang Ibu Yaya anu bager tepang luhur panggung Ayah Ibu Yaya Ibu tangelang dudu Ibu aja Ibu tangelang nya nawong jangan alasan piraku dede Ibu Yaya anu sayang salira hilap ka abdi kapan urang kantos tepang nalika di luhur panggung kasusah beki-beki tambah rumah tangga tegan salaki dede Ibu Yaya anu bager kapan di Ima tuh mati ngupakan sorangan dede Ibu Yaya sayang bahkan papa sayang durian masih ngekuat dede panganten balakeun takkan basilan gogoda sareng cucoba mun urang rumah tangga sakapeun osok ludeng adede Bapak besan Ibu besan mereka minta diserahkan tapi sulayang Ibu hajat sayang kawasan wanita duriat Ibu Yaya anu bager sing kuat dede Ibu Yaya nupang bagerenang hatur nuhun rumah saur itu kasunian kabudaya
Jasana Ibu Yaya sanes lumayan Pokodi Amoi burang ngarakeun nudun urang seniman jeung seniwati gaduh panten anu pasti ngabantu pamarentahan urang kerucuk jadi juru penerangan kesusah kesoman romang nanggetih payah salaki kemauti kapan iman kemahin lupakan serangan bapak besan ibu bapak sehat duria nukuat asal ulah pasilah kalau ka ibu hajat sama bapak